Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang basikeun tiasa patepang dangu deui tiasa sasarengan deui sok sanes mung di Jomantara. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun dianca dongeng anu ketunda dina dinten kamari jajarna si Kamil. Mitra sapadot yang kolong tinggal waktos mangga teu urang dilajengkeun wae dongeng sunat teh wilujeng ngadangukeun wilujeng manco dina hapena sewang-sewangan. Brung. Para mitra kaum dangu sadayana. Si Kamileung anu dikepung harita ku para ponggawa di nagara Kancana Mukti. Sakabeh para ponggawa anu ngepung ka si Kamileung jelas ngarasa kaget sabab di singsieunan di sodaran tumak segala rupa ketela si Kamileung teh teu sieun anu malah tumakna oge kalah kadi gegel tuluy seget ku si Kamileung. Kamileung anu kakara beres nyeget eta tumak harita pok ngomong, nah tumak teh we asa kue ieu mah asa sampe lah ngeunah geuningan cek si Kamileung harita atuh puguh we nu tos digegel tumakna harita lain maju nyerang galakang ngajleng ka tukang munur lantaran kacida pisan kaget jeung sieuna kakara saumur hirup aya tumak anu diseget sakitu hipuna keranan. Si Kamileung anu nangtung mancuh harita dina tangtunganna. Harita pok ngomong ka sakabeh para ponggawa nu aya di dinya bari muterkeun paneuteup. Eta ponggawa di dinya teh kurang leuwih meureunan aya kana 8 urangna jiga nama. Ponggawa anu samakta ku pakarangna harita nararangtung. Pok si Kamileung harita ngomong, uing kunaon make jeung diusir sagala rupa da uing maka dieu teh lin arek bangsat lin arek papaok uing mayang papanggih jeung raja maneh cenah anu ngaranna rajana teh Brahma Narata cenah. Sabenerna saha ari anjeun? Cek ponggawa swasa urangna harita maju. Ah uing mah lain saha-saha. Jelema biasa we anu sok harsangu jeung pada beureum oge ngeunah sangu teh da sabenerna mah. Komo lamun di dieu aya rujak ieu mah naon teh ngaranna teh rujak buruy gitu pokona mah ngeunah we. Urang ajar ieu jelema teh. Sabenerna saha anjeun teh? Uing nya maneh sabaraha? Nah anjeun teh jalema gelo atawa jalema hidang? Lamun uing jalema gelo kunaon kitu? Lamun anjeun jalema gelo wayahna tong ka dieu euy. Geuning maneh daek ngomong jeung uing geuning. Aduh, rada lieur ya aing. Dateng boro-boro maneh bat uing mage nu ngadongeng ngalieur atuh. Sabenerna uing rek nanya euy. Ulah rek nanya ka aing. Saha sabenerna andika teh? Lamun hayang uing ngomong, hayang ngaran, nyaho ngaran uing. Sok tuliskeun. Tuliskeun. Berak tuliskeun. Ngagugu teuing kadu teu ecrug atuh. Legug, saha ngaran maneh teh? Ngaran uing teh nyaetana si lain si Dadi dah sebenarnya mah. Si Dadi mana ieu teh? Nu kamari dagang es lilin lain. Lain eta mah Dadi Enod. Saha tuh? Ananang gitu. Langsung jaya. Punten Kang Nanang lah sok kasebat wae da teu. Saha itu nu bener ya? Kuing rek dibejakeun uing teh sabener lain jalma gelo. Jalma gelo. Lamun lain jalma gelo, kunaon eta baju rubak rabe kawas kitu. Aku mah uing dah kok eta baju-baju uing atuh. Rek naon maneh tujuan ka dieu? Hayang papanggih jeung raja maneh, uing mah nu ngaranna Brahma Narata. Brahma Narata. Gusti Prabu Brahma Narata moal daekeun papanggih jeung jalma model kieu. Nah, kunaon da sarua jelema? Nah, daharna batu kitu. Lain. Buruy? Lain. Anak kucing? Lain. Naon atuh? Ari dahar mah sarua we. Kejo bubur sama lempah. Aneh,
Dukar itu ari di Arab naon nyatanyakeun gerak ka Abah Ujang tanu di jujur di Arab da kumaha tah. Uangna ditu naon roti tawa kejo gitu. Ujang. Ngaran uing teh lamun maneh-manehna teuing hayang nyaho mah bisi ceurik tur jebleh. Uing teh nu ngaranna Aa Kamileung. Ya. Kamileung. Nah bener sih teh ngaran teh Kamileung. Emang muhun Waduh. Rada kieu ya jelema teh. Wah gitu cerug mah. Maneh meureun teu ojrog. Kadengeun geuning sugan teh peo bonge conge ceulian. Koda aing teh ya ceulian atun teu bonge uing teh. Jeung teu ngucur di celiwing mah. Tuh tingali. Eueuh kapasan. Si Kamileung harita nu nangtung. Jalma nu aya di dinya geus cara rengkel harita ka si Kamileung sabab diajak ngomong ngaleok ka ditu, diajak ngomong ngadeok ka dieu. Si Kamileung anu nangtung mancuh teu wani gagabah sabab geus kanyahoan tadi yen si Kamileung teh memang geus nyeget hiji senjata andalanana mangrupakeun tombak. Eta tombak nu tangtuna we lain tombak sambarangan anu dicekel ku para ponggawa teh. Anu tungtungna seungeut seukeut kacida anu dijieun tina wajah pilihan. Tapi teuing kunaon huntu si Kamileung mah jiga nu ranggulna keranan dina nyeget eta tombak. Si Kamileung harita nu nangtung mancuh dina tangtunganana pok mama. Para ponggawa sakabehanana, uing teh nu ngaran si Kamileung. Sabenerna uing datang ka dieu teh ngaja uing hayang papangi jeung Raja Anjeun anu ngaranna Brahma Narata. Bejana Raja Anjeun teh anu bijaksana, bejana Raja Anjeun teh nu bageur sok merean duit ka para warga sakabehanana, ka para ponggawana, ka para mantri-mantrina, ka para rahayatna ngan heuh bedana teh saeutik. Naon bedana kitu? Bedana teh heueuh warga-warga teu meunang ngararising. Keun bae cenah nu itu nu ieu mah kitu. Kurang ajar sia mungkin jeung ngahina sagala rupa ka raja aing sagala rupa. Kamileung. Moal bisa euy. Moal bisa. Lamun uing maksa. Wayahna kudu padu parahupan jeung aing. Oh, berarti uing mending maksa mun kieu mah teu sok lah aing merek maksa we. Terus si Kamileung bari ngalengkakeun suku rek asup harita. Karena jero gerbang nyaeta mangrupakeun akses asup ka istana. Eta para ponggawa barang ningali si Kamileung anu eueuh kasieun bari jeung ngalengkakeun sagala. Eureun. Apan uing rek maksa cek maneh oge. Kurang ajar sia. Can nyaho kagagahan di ieu pitempatan euy. Apan uing teh rek nguji ka maneh. Cing sok atulah lamun nya teh mah aing kudu tarung jeung maneh ge daek uing mah. Terus si Kamileung harita bari nangtung mancuh dina tengtunganana. Neuteub ka kenca ka katuhu ngurilingkeun panona ka sakabeh jalma harita. Nu samakta ku pakarangna tangtuna. Kurang ajar. Tewak budak. Para ponggawa sakabehna. Ieu manusia hiji jeneng tewak. Curelat. Harita sabaraha urang ting curelat harita. Nu maksudna arek newak ka si Kamileung. Si Kamileung anu nangtung mancuh dina tangtunganana harita kan grewek ku sararea harita nu leungeuna nu sukuna. Deui si Kamileung kawas nu samemehna di kadipaten tiluran. Si Kamileung oge rek digotong. Di dinya oge teu jauh beda si Kamileung anu direjengan ku sararea nepi kana sukuna ge pigelang leungeuna harita ditewakan ku para ponggawa. Si Kamileung nu dibetot ka gigir, dibetot kaluhur diangkat awakna sangkengna segala rupana. Tapi aneh, si Kamileung anu mancuh nangtung dina tangtunganana sugan saeutik gue ngarasa onget atawa lenglok. Si Kamileung justru harita nangtung mancuh dina tangtunganana. Saeutik oge teu ngirinir, teu gedag kaanginan, teu ngageser satu yang beas. Cing sok sakumaha tenaga maneh kana teh aing dasa cicing wae geuningan Terus si Kamileung harita bari ngusap kana pelebadadana terus gagaro kana bujurna. Eta jalma beuki tarik wae harita ngangkat ngameakeun tanaga nu ketlatet ku kesang ge aya harita ka ambu kelek. Si Kamileung harita rada bular balir lantaran bau kelek. Aduh, yo kelek ieu jiga mah teu dibere minyak ya, teu dibere ieu lobang ngadar bawang jiga mah ieu. Wah yang dibalas
Si Kamileung harita bari gudag-gideg sirahna. Nu saterusna bujurna digutak-gitak. Eta jalma beki amak nakaranan sepajarkeun si Kamileung ngahina segala rupa. Barang eta jalma anu keur nyararepeng ngaluarkeun tanaga sakitu kuatna. Si Kamileung harita ngaluarkeun ajianana. Eta jalma langsung mingrai sapada harita. Nu ngakolepak segala rupa aya. Bakat tingku bau-bauna jedut. Bakat tingku bau-bauna pedut anu kaluarkeun ku si Kamileung mangrupakeun ajianana da memang geus teu bisa kumaha deui atuh. Si Kamileung oge sabenerna teu bisa namun nyiptakeun medut kawas kitu mah. Ngan pada ari ku ajian mah ben kumaha deui. Si Kamileung harita nu seuri babaraha katakan lantaran ningali eta para ponggawa anu hararejo panonna siga simut pare. Ting koloyong jika lauk jair anu dibere portas kabeh nyararungsep. Si Kamileung anu leumpang harita maju ka jero. Si Kamileung harita nu saterusna leungeunna digupay-gupay. Nandakeun si Kamileung teh mere jeda ka eta jalma anu keur kokolopokan dina waktu anu malila bakal sageur deui henteu kudu ditepakan ku si Kamileung. Si Kamileung eueuh nu ngajaga laleumpang we, nu teh leumpang we asup ka jero istana. Sakabeh nu aya di dinya geunyeuleung. Yen para ponggawa nu ngajaga di lawang saketeng kabeh tumbang. Kabeh ting kelepek. Siga nu kabeunangan kunaon gitu ibaratna. Ditanya eueuh nu nemalan boro-boro atuh da kumaha nemalanana. Da jelema teh ditiu ditutupan irung ai sungut calawak nyalanger we karasa bauna. Heuda mah bisa ngapan satengah jam atau jelema mah sababaraha menit oge geus ripuh. Aya eta kudu maksa nahan heuda anger we teu bisa. Nu antukna teh jelema teh jalalungkur ka ditu nu ka dieu teh mah. Nu asup teh mah aya nu kana balong teh mah. Lantaran hayang nyumput ku rasa bau teh tapi tetep bau anu nuturkeun. Si Kamileung anu leumpang ka jero harita diburu ku para ponggawa tina benteng anu kadua. Lawang anu nuju akses ka istana tangtuna dijaga ku sababaraha puluh urang. Sanjeun. Eta jalma sorana matak centarna keranan. Beda ti jalma anu kahiji. Anu kadua mah beuki galak wae, komo meureun anu kadituna. Si Kamileung harita nangtung bari ngorong. La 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 la. Si Kamileung harita melong. Wing. Sanjeun. Wani-wani asup ka ieu pitempatan. Da wing mah nu ngajaga atuh da. Nu ngajaga ceuk saha sia. Kusa diasupkeun ka dieu. Wing diasupkeun ka dieu tuh ku para penjagawan nu di ditu. Jug cenah asup ka dieu, cenah kitu wing teh asup we ka dieu. Wah, ieu mah jelema gelo ieu. Geus tong loba teuing diajakan ngomong, make karungan gadinya. Karungan alungkeun ka laut tuh. Tuman teuing harem cadat teh sia. Ceuk salah saurangna harita bari merongos. Bedogna katingali bedog panjang anu pelengkung teh ngaran-ngaran bedog karajaan tangtuna seukeutna oge da luar biasa. Khusus bedog karajaan mah lain paragi mencit hayam. Tapi paragi ngadek bangsa musuh-musuhna mangrupakeun di negara-negara lain atawa pengaco. Si Kamileung anu nangtung mancuh dina tangtunganana hari tetep leungeun anu katuhuna jeung kencana akupis kana liang irungnya alias ngorong. Beres ngorong si Kamileung gagaro kana boolna harita bari sumengir segala rupa bari bangun anu ngeunah tur nikmat kekereuceuman segala atuh puguh we nimulkeun ka para ponggawa. Harita sebel najis nakaranan ka eta si Kamileung anu awas kitu. Kurang ajar si anu gelo dasar ieu. Make jeung aduh eta lebih ka bepeureudan kawas kitu. Si Kamileung harita bersin bisa terusna bulu irungna dicabut. Aduh, ieu. Korong harita kebeunangan ku si Kamileung geus terus dicentringkeun harita plek nepi kana pelebah irung eta jalma atuh puguh we. Eta irung katempelan korong ku si Kamileung langsung we ngamuk harita. Kurang ajar setan sia. Make jeung wani-wani kaing mere korong segala ieu. Kan serepet harita nyebut pedangna bakat tingku amarah harita. Kamileung anu nangtung mancu harita dina tangtunganna bari neuteub seukeut kana eta pedang. Barang harita pedang harita geus disampertkeun. Serepet. Siu. Kukuk. Kadenge seranganna eta pedang. Si Kamileung harita kutiba nunjuk we kana pedang. Koreng pedang teh. Cek si Kamileung harita reg. Eta jalma harita eureun sapada harita. Teu maju kaluar. Teu maju ka hareup, teu mundur ka tukang.
Si Kamileung harita nahan lajuna serangan eta musuh. Kunaon di teh? Kurang ajar. Cek eta jalma harita ai sorana mah tarik, ngan teu bisa usik ka ditu ka dieu, teu bisa mundur, teu bisa maju, teu bisa ngagoyangkeun awak saeutik acan. Pedang nage ngacung dan taran tadi rek pake nyabat. Sakabeh ponggawa dirinya nu kurang leuwih meureun aya kana 20 urangna bingung heran ningali gerakan si Kamileung anu memang kurtiban nu nyukungkul tapi kejadianana balad manehanana anu teu bisa nanaon. Salah saurangna harita maju ka hareup srog. Pok ngomong. Saha ngaran anjeun? Uing. Ngaran uing teh lamun maneh hayang apa mah bisi paeh we maneh ieu aing mah. Di bejaan ngaran uing teh si Kamileung. Eta jalma kerung. Sabab ngaran si Kamileung teh di nagara eta teh kasebutkeun geus kasohor. Tukang dagang, para rahayatna, para ponggawana geus apal. Yen jalma nu ngaran si Kamileung teh memang hiji jalma sakti, tapi lain dina zaman ayeuna. Geus puluhan tahun katukang ngaran si Kamileung anu nebarkeun tur nangtungkeun bendera kajawaraan, hiji jawara di tanah Jawa anu memang gagah tur sakti. Kunaon maneh ulang-ulang juga mikiran hutang ka Bang Geuling sia. Aing teu boga hutang ka Bang Geuling sia, geus lunas baheula gen. Ah, ngaran bener sia teh ngaran si Kamileung. Nya uing ngaran si Kamileung. Mang, Naon? ari di dieu leunca sabarahan kira-kira saon? Lunca. Oh, leunca di dieu sabarahan. Beda di ditu mah di Arab Saudi cenah eueuh leunca teh bejana. Ditanyakeun ka Abah Ujang ge eueuh tah. Kata Paris, eueuh teh di Arab Saudi mah di ditu cenah. Ah, nu bener bohong eta mah. Nyebut eueuh. Aya sia kamari ge aing balanya tarasi di ditu. Nu bener teh. Nya. Jadi maneh kumaha ayeuna? Naon teh? Nah bener sia teh ngaran si Kamileung. Moal bohong, uing mah teu kapaksa mah sia. Uing teh bener-bener si Kamileung. Nah, apa di mana? Maneh nyebut make siga nu apal ka uing si Kamileung sia. Lamunnya sia bener si Kamileung aing di daerah dieu geus pada apal kabeh euy. Nagara Kancana Mukti geus apal ka ngaran si Kamileung. Samalah sabagian rahayat kula aya nu geus pernah nyaho. Sabab geus aya nu pernah kaeunteupan atawa ka enongan ku si Kamileung dina waktu tapi wah puluhan tahun katukang. Jadi aing ngarasa heran lamun aya jalma ukul ngakolongok kakukeun ngaran si Kamileung sia teh yang jagoan hantawa naon ieu teh? Hah? Eging sieun ka aing? Ek yang seunan sabodo rek henteu sabodo da uing mah nu bener ngaran si Kamileung tapi uing mah da lain jago atuh tiba heula ge teu pernah jago uing mah. Kurang ajar serek nipu ka aing. Yai, mari kota yang sebutkeun kitu. Naon teh? Make jeung yai sagala sia. Da uing mah teu nipu bari lagi nya uing mah ngaran si Kamileung. Yakin sia? Yakin uing mah ngaran si Kamileung? Lamunnya maneh ngaran si Kamileung nu baheula. Lain nu baheula anu ayeuna we geus ieu mah. Wah, haram jadah sia. Kurang ajar. Kan sabuk we eta jalma bakat tinggu amarahna karanan lantaran si Kamileung diajak ngomong teh kalah luar leor si kabelut. Eta jalma harita nyebrutkeun peureupna mancurna arek ngagedor kana cukang irung si Kamileung harita. Lamun teh mah keuna eta peureub kana cukang irung si Kamileung geus jelas. Peureub bakal ngajadikeun irung si Kamileung rek kentob ka jero. Mangkaning irung si Kamileung teh henteu bangir, henteu becekrek. Lumayan, sedeng-sedeng saja. Ngan peda heueuh da ku peureub anu sagede cengkir kalapa mah pasti we bakal ngelok ka jero saeutik ngan kena timbulna bakal getihan ngucur. Si Kamileung harita anu nangtung mancu dina tangtunganana barang ningali peureub anu nyewuk harita ngarah kana awakna. Si Kamileung harita kurtiba niup saeutik. Eta jalma ditiup ku tanaga jero si Kamileung anu ngagunakeun aji tapak dewa tangtuna. Aji tapak dewa anu dipimili ku si Kamileung teh lain edel-edel gagah tur saktina. Loba jalma jawara anu perlaya, loba jalma anu memang ngarasa taluk raja-raja kawiwirangan ku ngaran si Kamileung. Jelas. Si Kamileung anu ngabogaan ilmu panemuh jampe pamake anu hebat. Tiba ditiup pada tengah nutumibana ka eta jalma. Eta jalma langsung we jojolong-jongan ka tukang aya kana sawara meterna. Si Kamileung harita pok ngomong deui. Man, maneh terek nyerang tapi kalau lompatan ka buladinya ka dieu sia teh.
Cek si Kamileung bari ngagupayan. Eta jalma anu ngajolongjong digupayan ku si Kamileung da jiga anu kasetrum atuh harita totolonjongan we kahareup-kahareup. Sanggeus aya di hareupeun si Kamileung kak ku si Kamileung harita ditewak kana pelebat kerah bajuna. Lawang ku si Kamileung harita dijungjungkeun. Waduh, ampun. Cek eta jalma bari kokosehan. Si Kamileung sing ngajungjungkeun anak hayam we. Sanggeus kitu harita blower eta jalma dialungkeun ka palebah anu keur ngarangreng bangsa para ponggawa. Geblug harita ninggang para ponggawa nepi ka ting araduhna karanan ngaran-ngaran katinggang ku jelema atuh geus jelas. Sanajan kumaha oge, jelema makan berat meureun di atas 50 km tapi dia 50 gram meureunan jelema mah geus tangtu sabegang-begangna oge jelema. Si Kamileung di dinya nuak cangkeng harita bari neuteub seukeut. Oh, kudu teruskeun deui ya sandeui rek ngalawan ka Uing. Uing mah lin jagoanan. Anterkeun Uing ka Brahmanarata. Arek maneh nganterkeun Uing. Si Kamileung nunjuk ka salah saurangna. Eta jalma harita mureleng neuteub seukeut asa percaya teu percaya kana omongan si Kamileung. Manehna ge jadi hayang nyoba. Sabenerna kawas kumaha ilmu si Kamileung kan. Bereyak eta jalma nu aya di dinya ngabereyak harita. Si Kamileung anu langsung manehna ngawatek ajianana. Tuk tulik tuk tak turuk tuk tak. Cek si Kamileung harita. Saterusna si Kamileung harita nepakeun dampal leungeunna harita kana tanuh. Dak dumadak sabudeureun eta wilayah. Angin anu lilimbungan harita datang nyerang ka para ponggawa anu jumlahna tangtu lobana keranan ngaran-ngaran di tempatna kerajaan, tempatna istana. Para ponggawa anu nyerang ka si Kamileung tangtuna harita. Paburisat kabawa ku angin nu muter lir ibarat angin puyuh sabar harita. Sakodeung kur aya sabaraha detik eta angin teh. Tapi tumibana sakabeh para ponggawa nu aya di dinya tumbang. Ngagoler patumpang tinih lir ibarat anu diracun we. Eta dina lawang saketeng anu kadua tebikakeun eueuh ponggawa eueuh penjaga hiji-hiji acan. Si Kamileung bari heheotan harita leumpang asup ka jero benteng. Arek asup terus ka istana nepungan anu ngaran Brahmanarata. Jero harita katingali aya nu lumpat lantaran ngadenge aya nu heheotan. Tetela eta nu lumpat teh mangrupakeun senopati ti nagara Kencana Mukti. Senopati anu lumpat harita ngarasa kaget lantaran ningali jalma anu bajuna memang ribat-rabet kawas kitu. Senopati Kencana Mukti anu jelas senopati gagah sakti. Sarua jeung nu jadi rajana. Dina hatina pok ngomong. Aya sah ieu jelema teh. Make jeung leumpang heotan sagala rupa. Moal kitu ieu teh. Jalma anu keur nyamar atawa jalma anu bisa mancala putra, mancala putri. Wah. Kek. Kunaon bisa asup ka ieu benteng kadua. Nah, kemana para penjaga? Kemana para ponggawa? Nah, jelema bisa bebas asup ka ieu nagara. Nah, bisa bebas asup ka ieu istana. Waduh, aya nu teu beres. Eta senopati ngajorelat harita nangtung di hareupeun si Kamileung. Jorelat jeung jelak. Senopati harita nangtung. Si Kamileung anu keur leumpang bari heotan harita langsung we neuteub. Saha anjeun kisanak? Cek eta senopati. Uing teh nu ngaran si Kamileung. Si Kamileung. Senopati rada kerung. Lantaran manehna geus pernah ngadenge ngaran si Kamileung, tapi lain dina waktu anu ayeuna. Waktu puluhan tahun ketukang. Kamileung. Aya naon anjeun datang ka ieu pitempatan? Nah, anjeun bisa asup ka ieu pitempatan. Nya Uing bisa asup da jalemana malolor atuh da. Manya ngajaga make jeung malolor sagala.
Malolor. Malolor tuh tempo gerak. Kurang ajar. Teu percaya aing lamun jelema penjaga di dieu nu sakitu hebatna samakta ku pakarangna kudu malolor. Ulah akon-akon. Saha sebenarnya anjeun? Rek naon anjeun datang ka ieu pitempatan? Uing mah lain saha-saha sebenarnya mah. Ngan pedah uing datang ka ieu pitempatan teh teu kuat hayang papanggih jeung nu ngaranna Brahma Narata. Raja anu gagah tur sakti. Anu tukang nyangsara rahayatna. Kurang ajar. Saha sebenarnya anjeun? Apan geus dibajakeun uing teh tita tadi ge nu ngaranna Kamileung kitu. Kurang ajar. Ayo itu tadi kurang ajar. Ajarkeun atuh uing. Ajarkeun naon? Naon we uing teh bisa. Ajarkeun masak naon teh mah. Kurang ajar deui wae aing kudu nyebut ieu. Haram jadah sugan mah ieu. Kitu kali-kali atuh haram jadah. Anjeun boga niat papanggih jeung Brahma Narata. Raja kaula ti nagara Kancana Mukti. Bener? Teu mawas diri anjeun. Aha? Papakean compang-camping kitu. Wawanianan arek ngadatangan ka raja kaula. Raja nu gagah caleh tur sakti. Teu nyaho masalah gagah jeung sakti nama. Ngan inti nama uing mah tujuanana hayang papanggih jeung raja di nagara Kancana Mukti. Brahma Narata ngaranna. Kurang ngajar anjeun. Wani-wani ngahina ka nagara kaula. Teu ngahina oge uing mah. Kabuktian anjeun mangke pakaian kawas kieu. Saha nu percaya ka anjeun? Anjeun teh sabenerna waras atawa teu waras? Lamun uing teu waras mah bisa diajak ngomong ku maneh. Eta we sok pikiran ku maneh. Tapi na sakitu nama. Tapi kula teu yakin. Teu yakin naon? Saha sabenerna anjeun? Ieu jelema teh sakali dua kali teh ku uing di bejaan pan uing teh ngaran teh si Kamileung mah nya kudu diganti ku Nin kitu uing teh saha? Atawa ku Depi urang dago. Aneh tawa ku Abah Ciwidey tah ieu sugan mah. Waduh, segala disebutan ya Abah Ciwidey segala rupa. Orang parku di sugan mah parung kuda teh. Eueuh, terasup. Kering meureun. Henteu meureunan. Nu benerna maneh teh ngaran? Si Kamileung. Leung. Kurang ajar. Ulah teu yakin. Boga tujuan naon anjeun hayang datang ka nagara kula atanapi hayang papanggih jeung raja kula Gusti Prabu Brahma Narata. Atuh hayang naon-naon, hayang ngobrol we uing mah. Naon nu diobrolkeun? Kewe da ayeuna mah nya pan manehna ge lain raja atuh. Kula teh pangabdina raja. Pambantuna raja. Kula senopati. Oh, jadi anjeun teh opak. Senopati. Oh, senopati. Mane mung sebut opak teh. Mung nyebut opak mah loba di Tasik. Ai wajib. Hilin. Dodol mah Garut nya. Bener. Jadi kumaha? Pokona uing teh panganturkeun. Hayang papanggih teu kuat ya geus atuh bujur jeung Brahma Narata. Wah. Geus ngomong ngacapa kawas kitu. Geus teu hidang ieu anjeun. Kamileung. Kula salaku senopati di nagara Kancana Mukti. Teu ngijinan anjeun pikeun asup ka nagara. Tengejiran mah uing mah rugi. Tapi uing bakal tetap asup euy. Sanajan maneh teu nyaho. Nit naon teh teu meunang oge teh uing bakal tetap asup. Urang ngajar. Cangkalak ku aing. Da uing we lain tunggul bisa ngalawan uing oge. Curelat. Senopati hari tengah curelatkeun awakna. Maksudna rek newak ka si Kamileung. Nu katingalina gampang nakaranan. Anu make pakaian compang-camping warna hideung atanapi baju sing sarua hideung. Si Kamileung anu ditewak harita urti bah ngagupaikeun leungeunna hungkul.
Para mitra kaum dangu sadayana. Senopati harita ngarasa reuwas. Lantaran tetela gerakan si Kamileung anu kacida pisan gancangna. Leungit ilang tanpa karana ti hareupeun manehanana nu nyerang rek ngarah kana awakna si Kamileung. Senopati anu nangtung meriulat tereret harita. Dina hatena pok ngomong, "Ih, nah bener-bener ijal mati kacida pisan hebat." Curelat, Senopati ngacurelat awakna. Sedengkeun Kamileung datang tungana harita bari nyarane kana tihang atanapi kana benteng nu aya di dinya. Ret Senopati ngareret ka si Kamileung. Tetela. Andika datang ka ieu di tempatan teh. Geus dibekalan ku ilmu panamuh jampe pamake anu hebat. Nya heueuh atuh. Keur naon uing datang ka dieu lamun arek dahar sangu hungkul mah. Sakalian we dahar maneh aing mah. Si Kamileung harita. Wah, kurang ajar sia. Senopati memilih kapancing. Curelat Senopati harita ngacurelatkeun awakna. Leungeun anu katingali kuku-kukuna kalaluar. Anu geus jadi Senopati anu ngagem ajian anu hebat nekaranan. Katingali leungeun ngageter kuku-kukuna kalaluar. Huntuna anu mikat kadenge ting cerket nekaranan nandageun Senopati teh ngaluarkeun ilmu panemuh jampe pamake anu hebat. Tetela aing manggih lawan Nusantara. Kamileung, aing yakin silaing Kamileung anu puluhan tahun katukang leungit, silaing tetela jalma anu memang nguasa ilmu jawara, ilmu kajawaraan anu nangtungkeun bendera puluhan tahun katukang. Ah, uing mah tuh ngomong kitu maneh eta mah ngomong kitu. Yeuh. Pokona mah intina uing datang ka dieu teh hiji hayang papanggih jeung raja anjeun raja kancana. Kancana naon nya? Kancana Mukti. Raja Kancana Mukti nyaeta nu ngaran Brahma Narata. Brahma Narata. Kamileung, ulah ngimpi. Lawan heula kaula. Lamun kaula geus ngababatang jadi bugang, bebas anjeun rek kalakukeun kunaon. Sok atulah uing mah kudu ngalawan ka maneh mah. Si Kamileung harita bari nagog. Saterusna nyang heui. Loba gadona disangheui ku leungeun anu ulah kencana. Nempokeun kanu keur nangtung bari amek-amekan atuh puguh nyel amarah nekaranan. Senopati ti nagara Kancana Mukti kasohor jelema gagah tur sakti, jelas-jelas geus asa kahina basa ku ngaran si Kamileung harita nu nangtung bari nempokeun ka manehna tur bari nyang heui. Urang ngajar. Rasakeun Kamileung. Katingali harita leungeun Kancana Mukti atanapi leungeun Senopati. Ngageter nekaranan bari neuteub seukeut katingali panonna siga nu hurung. Hayang ngarawu ka si Kamileung jigana teh nu geus teu sabar hayang ngawejek kana awakna si Kamileung anu make baju compang-camping. Hijreg gebligna haritan bika karasa ku si Kamileung. Si Kamileung haritan nu keur nyengir hungkul. Saterusna cingirna asup kana pelebah irungna. Si Kamileung bebereudeuyan haritan nu saterusna bersin. Aduh, anjir ha. Sabelah ya keluar angka hiji. Urang ngajar setan alas ngahina basa ka aing. Hiya, curelat. Harita Senopati ngacurelat. Awakna bener-bener ngalayang. Nyukir ibarat kilat rek jamer. Kawak si Kamileung. Si Kamileung harita anu keur nagog ngacurelatkeun awakna sakolepat les cirim si Kamileung harita leungit ilang tanpa karana. Senopati anu rungah-ringeh harita pelebah kumisna harita dijamer ku si Kamileung lantaran Senopati anu keur nangtung bari luwak liuk ningalian si Kamileung. Senopati harita langsung nyekel kana pelebah kumisna
cer getina katingali duka sobek duka henteu ngan anu jelas kumis anu kada cadaraweuna harita si Kamileung didunut menang sabaraha hiji si Kamileung anu nangtung harita bari ngacungkeun curugna anu katingali eta kumisna didempet ku curugna. Ya kumis ucing ya. Cek si Kamileung harita bari ngalungkeun eta kumis. Kurang ajar sia setan. Haram jana sia. Cek eta jalma bari langsung deui kacurilatkeun awakna. Nyerang ka si Kamileung. Seranganana harita nulir ibarat keluar angin anu kacerbisan gedena tina leungeun. Tina jeung tina curus-curus eta jalma Senopati ti nagara Kancana Mukti. Kaayaan di eta pitempatan kadenge ku para ponggawa nu lainna. Kadenge oge ku para mantri na Katut Kipati. Para ponggawa nu ngalaporkeun ka Kipati oge ka Kangjeng Raja. Harita ngarasa kaget lantaran dina benteng kadua anu langsung asup ka istana aya jalma nu keur tarung hiji jalma anu memang teu apal ti mana datangna. Pakpakeanana cenah memang jalma anu anar-anar. Harita para ponggawa anu keur nyemah anu ngalaporkeun ka rajana di nagara Kancana Mukti nyatana Brahma Narata jeung ka Kipatihna. Ampun Gusti, aya naon? Aya naon anjeun Kipati make ponggawa? Aya naon? Ceuk Kipati harita bari neuteub seukeut. Ampun Gusti. Di buruan istana aya anu nuju tarung nyaeta Gusti Senopati. Senopati. Jeung saha? Jeung hiji jalmi anyar pinangih anu nganggo-anggoan sing sarua hideung. Tapi eta jalmi teh sigah jalmi anar-anar alias jalma gelo. Ayeuna nuju tarung tapi kasaktena eta luar biasa Gusti. Kurang ajar. Saha cenah eta jalma? Duka nami nama saha? Duka urang Cimahi Kang Yusuf pangintenan. Duka urang Majalengka, duka urang Kuningan. Hilap deui tadi teh kantos kasebatkeun. Kurang ajar. Aya naon Paman Pati? Ampun Gusti. Saurna Yayi Senopati di luar ayeuna nuju tarung jeung hiji jalma nu anyar pinangih. Saha? Teu terang Gusti. Aing nguping-nguping nama cenah urang Kuning, urang Cikawaria Sukawening cenah. Urang Sukawening. Nah, kiraku kitu. Tek ngesol mah ka dieu. Tama pa urang Pasir Oncom tama. Oh lain tukang sol ieu lain. Tukang Pasir Oncom eta mah. Tukang sol mah. Jeung Desa Kolot. Kurang ajar. Wani-wani ka nagara kaula nyieun kaonaran teu pararuguh. Kakang Pati. Kaula nun Gusti. Cobi sampirkeun. Tewak bawa ka hareupeun kula. Sumuhun Gusti. Permios. Benar. Dah, kurang ajar. Saha jeung ti mana eta manusia? Wani-wani nyambangan ka nagara kula, wani-wani rek ngacak-ngacak tur nyieun kaonaran. Kunaon bisa asup ka ieu istana? Ka mana para panjaga? Ka mana para ponggawa anu dilawang saketeng? Nah teu mampu newak jalma saurang sehingga bisa asup ka ieu nagara, bisa asup ka ieu istana. Aduh, bener-bener kurang ajar. Sang raja dina waktu harita kacida pisan amarahna. Kacida pisan amekna. Sabab ceuk pikirna newak jalma saurang para panjaga nepi ka teu bisa. Eta jalma saurang nepi ka lolos tur ayeuna aya di buruan istana.
Senopati anu ngakidig keluar harita ngerasa kaget bener weh. Tangtungan anu teu sabaraha badag. Jangkung nama jangkung tapi begang. Pakaianana anu compang-camping, lir ibarat nu gelo buk nage acak-acakan. Make totopong hideung tapi gondrong. Dina leungeunna anu tilesot dina pelebatak-takna tilesot eta buntelan. Sanajan cucurelatan ka ditu kadieu buntelan anger napel. Idih. Saha ieu geuningan? Waduh. Gerakan-gerakan anak kecil bisa hebat. Nah, ini. Yai Senopati kewalahan geuningan. Waduh. Waduh, alah, itu tarangna katinggali kabocot di kateke. Saha ieu manusia kacida bican gagahna ieu mun kieu mah. Paingan. Para penjaga nu mampu newakna da geus katingali. Gerakanana nu aneh, jurus-jurusna oge nu aneh. Saha ieu manusia ieu? Woi. Si Kamileung harita anu nangtung mancu harita bari neuteub seukeut ka Senopati. Cing sok geura beakeun ge aduh aing mah euy. Lapar berarti teh. Kira-kira di dia lamun ngaliwat sabaraha waktunya lilana? Kurang ngajar sia. Keur kayaan tarung kieu mikiran liwat sia. Haram jadah. Ku aing dibejakeun sia ka urang Bayongbong ku aing sia. Jog bejakeun ka urang Bayongbong ye si Kamileung gitu ye rek ngaliwat. Sugan we nya aing mah keun bae dibere daging domba ge di pasar Andir. Ku Kang Andi sugan mah tah. Saha? Anjeun nu sabenerna. Geus dibejakeun hayeuh we saha. Dibejakeun uing teh si Kamileung ngaran teh hayeuh we saha. Ya aku kudu aing mah ngaran saha gitu ieu teh. Ai. Lain urang Kijerah ieu teh aing teh lain. Make jeung saha lain urang Soreang di lain. Lain Abah Ciwidey lain ieu teh. Kamileung. Ulang ngaku kana kahebatan anjeun euy. Syukur lamun ngaku mah. Uing mah tur masa hebat. Jeung tur masa nyerang maneh teh tadi kana nyerang uing unak-unak geuningan kacape yai. Montong ya sia teh. Aing mah sok rada kieu ieu aing nyebut. Ye teh. Ye, sok nanaon teh. Hei. Sok atulah. Senopati harita ngarasa gregeteuna keranan. Sabab salila ieu manehanana kakara manggih lawan anu saimbang, lain saimbang. Justru si Kamileung mah teu ngalawan. Manehna tadi gerek ngarahkeun senjata, ngarahkeun pangabisana, hayang ngarah kana awakna si Kamileung. Tapi nepi ka danget ayeuna si Kamileung anu can bisa dielehkeun ku manehna. Boro-boro eleh. Kabeunangan ge bet hanteu si Kamileung mah. Jujurelatan we hantem nyingkahan panarajang manehanana. Si Kamileung harita nu sukuna teu cicing ngajegang, saterusna maju ka hareup siga nu senam we. Saterusna leungeunna gagaro kana peluah bujur. Senopati beuki amek wae lantaran si Kamileung anu jigana nu ngaledek nu ngahina ka manehanana. Curelat Senopati harita ngacurelat. Kurang ngajar sia si Kamileung. Saumur-umur aing kakara manggih lawan anu kurang ajar kawas kieu. Ngaledek sagala make jeung ngagaroan kana bool sagala rupa. Atuh. Aya kurapan kudis gitu ya bool teh panggaroanna tuh. Jeung si Kamileung harita bari nyodorkeun boolna semunongeng. Puguh we Senopati beuki amek amarahna keranan. Eta bool si Kamileung harita nu keur nongengan kan seot teh harita sebrut narajang make sukuna harita nekat jejak lamun teh mah keuna wah geus kumaha mangkaning suku Senopati anu ngandung kekuatan tenaga jero. Barang suku hari rek keuna si Kamileung harita langsung ngebetenkeun awakna. Jolongjong Senopati harita ngajolongjong. Ki Patih anu ningali gerakan Senopati kawas kitu kaget. Barang ningali Senopati nu nutupan irungna jeung sungutna dina waktu harita. Nya heueuh, irung ditutupan ai sungut mah tangtu we kudu calawak. Lamun sungut jeung irung ditutupan ya di mana deui atuh napasna. Eta Senopati nepi ka geus katingali hejo panonna jiga simbut pare. Si Kamileung anu nunjuk harita bari seuri. Kurang ajar. Senopati harita ongkek.
Teu kuat naon bau. Senopati harita ngusir rasa bau na menggunakan kekuatan tenaga jerona. Borora. Senopati borora bisa ngusir nu pugul makalah leuleus awakna harita. Senopati harita na merunyu sideku. Langsung nongeng senopati harita nyungkurkeun beungeutna harita kana taneuh. Atuh pugu we Kipatih kacida bisan kagetna ningali senopati nu koas kitu. Yai senopati, nanaonan ieu teh make jeung kigat sagala. Senopati harita ditanya kalah ongkek. Antukna Kipatih ngareret ka si Kamileung harita nu keur seserian we harita. Si Kamileung make jeung ngaheot sagala. Kipatih ngarasa heran ngarasa aneh bari jeung sakaligus amek harita ka si Kamileung anu kaos kitu. Corilat harita Kipatih ngacorilat. Geus aya di hareupeun si Kamileung senopati kalawan nanya ka si Kamileung dina sora anu handaruan karanan. Saha Andika di sana? Uing. Bener. Andika saha ngaranan? Uing teh anu ngaran si Kamileung. Si Kamileung. Tujuan anjeun datang ka ieu ngaganggu katentraman ieu nagara aya naon? Kepentingan anjeun naon? Saeutik kepentingan uing mah. Naon? Sabenerna mah uing teh teu aya ngaganggu ngan peda uing naon diganggu. Teu pira uing teh panganterkeun cekeng teh ka raja anu ngaranna Brahma Narata. Uing teh hayang panggih. Asal anjeun karang pambidangan ti mana? Uing teh asal ti nagara Jati Kamaling. Gebeg. Barang ngadenge nagara Jati Kamaling. Eta patih katingali mundur ka tukang. Bari neuteub seukeut ka si Kamileung di nagara Jati Kamaling. Bener. Kunaon jika nu kaget, jika nu reuwas ngadenge nagara Jati Kamaling teh euy. Hehehe. Saha ngaran Andika? Ngaran uing teh itu tadi oge ti baheula malah mah ti keur leutik oge disebut teh si Kamileung uing teh. Si Kamileung. Bener si Kamileung. Kipatih kaget deui wae katingali rada pias beungeutna. Sebab lamun nya teh mah ieu Kipatih nyahun ka ngaran si Kamileung atawa memang geus nyaho ka ngaran si Kamileung. Puluhan tahun katukang teh geus pernah ngadenge yen si Kamileung memang hiji hiji satria anu gagah lain kur di bangsa manusia tapi di bangsa jin oge geus kasohor. Kipatih sajongjongan ngahulang. Kunaon make jeung ngahulang? Naon bingung keur mayar maneh ka bang keliling? Ngaran anjeun teh saha? Uing teh Kamileung. Yakin anjeun Kamileung? Yakin? Nah Kamileung raja Kamaling. Nah maneh apal? Tangtu kula apal sabab kula teh papatih ti nagara, papatih kancanana Mulan atanapi kancana mukti. Tujuan anjeun hayang papanggih jeung raja kula teh aya naon? Bawa naon da we mah teu boga masalah jeung raja anjeun tapi heuh. Sanajan teu boga masalah jeung raja anjeun, uing teh tetep we hayang papanggih jeung nu ngaranna Brahma Narata. Tujuan anjeun? Hayang papanggih, hayang ngobrol, bercengkrama. Nah bener anjeun teh. Raja ti Kamaling? Uing mah lain raja, lain raju. Jalma biasa nu keur ngalalana ngan asal kula teh memang ti nagara Jati Kamaling nu ngaran si Kamileung. Lain tukang maling uing teh ngan ngaran uing teh Kamaling. Atanapi Kamileung. Ek maneh nyebut Kamaling bae, Kamaling. Ek nyebut Kamileung oge bae, sabab uing teh asal ti nagara Jati Kamaling kitu uing mah. Anterkeun uing ka raja anjeun ngaranna Brahma Narata. Anjeun memang bener-bener hebat. Ula geus ningali tarung anjeun tadi. Ula oge ngarasa teu yakin lamun anjeun si Kamileung jawara anu geus puluhan tahun katukang anu geus teu kadenge deui ngaranna di zaman ayeuna. Teu nanaon make jeung kudu penasaran sagala rupa. Terus lamun penasaran rek kumaha? Narek tarung jeung uing. Kamaling. Ula senopati.
kula Kipatih Ah, utang tuna tanggung jawab dina sagala rupana kasalembatan Gusti Prabu. Kula anu siap nanonkeun jiwa jeung raga kula neteskeun getih paling akhir pikeun ngabelaan raja kula, ngabelaan nagara Kancana Mukti. halus tapi Anjeun ayeuna hayang papanggih jeung raja Gusti Prabu Brahmanarata. benar. Lamun kitu lengkahan heula bangke kaula. Nah, make jeung kudu ngalengkahan bangke anjeun kumaha lamun nya? Lamun memang bener kula eleh ku anjeun, kula moal arek nyarek naon wae oge. Yakin? Yakin. Sok atulah yang nyaho we uing mah. Lain uing nangtang den uing jajagoanan da bongana maneh ngasalan atuh da. Piraanan uing mah pangantirkeun hungkul meneh kambung lekeranan teh aneh eng mah. Cek si kamileung harita. Wani-wani anjeun kada datang ka Kakandang Mayan, Kakandang Macan. Artina anjeun kudu siap jeung perlayana. Siap uing mah jeung teu siap da geus puguh uing mah siap. Tiba heula nepi ka ayeuna ge uing mah iraha teuing lamun teu siap. Siap uing pokona mah. Rok tanyakeun tah ka urang Bogor. Tanyakeun we sok ka urang Cileungsi sok uing siap, ka urang Banten tah tanyakeun. Urang Serang. Siap uing mah can teu siap wae urang mah. Sok. Urang ngajar. Rasakeun ye ajian ti kaula. Harita Kipatih nu ngagunakeun ajianana leungeunna duanana disilangkeun di perbah dadana. Si kamileung anu nangtung mancu dina tangtunganana harita neuteub seukeut dina hatena si kamileung. Bener ieu mah ya. Pati teh jika ngabogaan ilmu panemu jampe pamake nu hebat aing kudu hati-hati we anger ya. Cek si kamileung harita bari sesep. Si kamileung harita ngagunakeun ajianana. Ajian tingkat ke-15 na anu disebut bayangan naga. Curelat. Kipatih harita ngacorelat rek gambarkeun awak si kamileung. Si kamileung anu ngagejeligeun bumi 3 kali harita cek. Awak si kamileung anu dak dumadak harita loba. Kipatih harita bingung nu mana sebenarnya si kamileung nu asli. Wih, kurang ajar. Licik anjeun kamileung. Nah, make jeung licik da ieu mah ilmu ngaranna oge. Mampu we anjeun ngalawan kuat hebat. Teu mampu nyawayana anjeun ceurik balik cug. Bebejakeun ini maneh sakalian. Si kamileung atuh puguh we Senopati harita amek negaranan. Senopati ngeureunkeun seranganana harita leungeunna diacungkeun ka luhur. Saterusna leungeunna harita digupuk-gupay. Dak dumadak angin anu kacirebisan hebatna. Rasa angin teh karasana panas tebaran tina awakna eta jalma. Si kamileung anu nangtung na jumlahna teuing sabaraha lobana. Ngan anu jelas si kamileung teh minuhan di eta pitempatan. Beungeut jeung sagala rumpana. Mangrupakeun si kamileung we. Senopati anu ningali harita bari nyuuh saeutik bau hitu teges eueuh sabab Senopati tangtuna. Lain Senopati anu etah-atah ngabogaan ilmu panemu jampe pamake. Sanajan teu langsung beak eta hitu teh teu langsung netral, tapi tetep we Senopati bisa ngusirna eta hitut lantaran geus lumayan rada lila. Si kamileung anu ningali kajadian kawas kitu harita langsung we ngakejrikeun sukuna 3 kali. Las jirim-jirim eta jalma nu bentukna si kamileung harita laleungit. Si kamileung harita ngacorelatkeun awakna di harita mapag serangan musuh bari jeung lepakeun ajian tapak dewana kana taneuh. Yuk blesat. Brak. Kaayaan taneuh anu tadina baik-baik saja. Sanggeus ditepak ku si kamileung harita ngagerwong lir ibarat lobang anu kacirebisan gedena. Kipatih anu kacirebisan reuasna sabab taneuh ujug-ujug moy anu ditincak kumanehanana. Runtuh para temok pada nanti temok-temok nu aya dirinya, temok-temok benteng oge langsung hancur harita legana. Tempat eta teh kurang lebih aya kana 100 meter pasagina meureunna. Lain pasagi tapi buleud lombang anu katingali jero nekeranan nganga lantaran geus kageunaan ku aji tapak dewa teh si kamileung. Si kamileung anu nangtung mancu harita di tengah-tengah eta lombang. Tapi teu maju ka handap teu lagrag ka handap teu naek ka luhur. Si kamileung siga nangtung dina angin, nangtung dina jumantara. Si kamileung anu nangtung harita pok ngomong bari nyengir. Kunaon kalah ulang-ulang siga
Angka dia sok lamun bener mah ku aing hayang dikubur. Kipatih mikir 2 kali 1000 kali lain melihin 2 kali deui. Ningali eta lombang anu nganga kawas kitu jelas keur Senopati Bororaah atanapi Kipatih Bororaah hayang ngagajlengkeun eta lombang. Anu gedena kurang leuwih beureunan 100 meter eta lombang teh bakat tinggu gede-gedena. Tapi kakeun benteng istana oge sabelah meruntuh. Geterna kaayaan kitu teh karasa ku Prabu Narata Brahma Narata anu keur dieu. Kunaon ieu nepi ka genjlong kawas kieu aya naon sabenerna jeung nu ngaguruh teh eta teh naon. Brahma Narata harita cengkat tina calikna. Saterusna lempang keluar dituturkeun ku para mantri. Barang ningali harita kaburuan istana. Kaget anu kacidabisan kagetna sabab buluan istana nu sok biasana pake lempang ayeuna geus nya kerewong. Naon ieu nu kajadian? Saha anjeun? Uing teh nu ngaran si Kamileng. Oh, maneh saha? Mangpud lain. Udah ngajar. Ulah Raja ti nagara Kancara Mukti Prabu Brahma Narata. Oh, ngaran Prabu Brahma Narata teh ieu kasep geuningan. Jeung ora keneh deui. Aduh. Saha anjeun? Uing anu ngaran si Kamileng. Aya naon anjeun make jeung aya ka daerah dieu? Rek naon anjeun make jeung asup ka istana? Uing teh kapanan hayang papangi jeung maneh. Ai sugan teh maneh teh mang empud. Lain sia teh. Lain empud ieu mah. Ata Paris. Nu di Mekah teh ya. Eta mah baujang meureunan. Sok naon teh? Lain. Tujuan anjeun datang ka direk naon? Uing mah eueuh niat naon-naon. Tujuan uing ka dieu teh kursa kadar hayang nyaho hungkul ka maneh. Kurang ajar make jeung nyebut munah maneh segala rupa aing teh salepel raja. Teu dihargaan ku anjeun manusia. Kamileng. Asal Banjar Karang Pamidangan anjeun ti mana? Uing teh asal mah ti nagara Jatikamaling. Barang harita ngadengan nagara Jatikamaling. Tong boro-boro ning Kipatih, tong boro-boro ning Senopati atawa Ponggawana. Prabu Brahma Narata wae ruas kacidabisan ruasna sabab manehna geus apal kumaha kagagahan Jatikamaling, kumaha Ratu Jatikamaling anu kasohor geulis rancunit boga kamampuan anu hebat. Komo deui anu ngaran si Kamileng cenah bapakna puguh we harita ngahuleung keur Brahma Narata. Nah anjeun teh si Kamileng teh kapan tadi kawin geus ngomong si Kamileng? Corelat. Si Kamileng hari tengah corelat ngaliwatan eta lombang. Culali celek. Si Kamileng anu nangtung teu jauh harita ti Brahma Narata. Brahma Narata nu neuteub seukeut ka si Kamileng. Asa teu yakin lantaran ningali tangtungan si Kamileng anu kawas kitu. Tapi sanajan teu yakin manehna geus nyaho. Elmu si Kamileng teh lain bantrak-bantrakeun. Cerengeh. Brahma Narata harita nyerengeh lantaran geus ngarasa mampu pasti bakal bisa ngelehkeun ieu jalma anu ngaruksak di nagarana nepi ka keun lombang anu sakitu jerona jeung sakitu legana. Urang ajar sia geus wani-wani ngaruksak di nagara aing. Yeuh dengekeun isukan urang dengekeun deui sabab ayeuna mah waktosna kabujang seep. Kabujang seepnya insyaallah dina dinten enjing urang diteraskeun deui. Kalian ditutup ku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.